Non pentingna urang mudawamah teh lintang ti hoyong urang caket sareng Gusti Allah. Lintang ti urang hoyong diangkan sebagai kekasih Allah. Ya, sabab Allah Subhanahu wa taala nguningakeun dina salah sawios hadis riwayat Imam Bukhari, yaqulullah azza wajal, ana ari kaula sar Allah, ma'a abdi babarengan jeung hamba kaula, ma dzakaroni salagi eta hamba teh inget ka aing, wa taharakat sapatahu nya salagi gerak eta biwirna nyaring hatena bi ka kaula. Oh, jadi Allah teh bakal sasarengan jeung jalma nu dikir sapanjang eta jelema dikir ka Allah. Jadi lamun urang zikir sepanjang hayat, maka Allah nya urang sareng ta jeung Allah. Nya, jadi Allah teh caket jeung urang caket jeung Allah. Nya, maka ada kaumun tak ada di masjidnya teu calik hiji kaum mak adan dina hiji pangcalikan, lam yadkuru teu dzikir eta kaum teh Allah ka Gusti Allah pihi dina eta maq'ad. Urang calik di masjid ngan teling heureuy di masjid teh. Ya. Goplah di mana teh? Di masjid teh. Ngebule hungkul naon nyunutan rokokna. Ai eling henteu ka Allah teh. Kumaha tah? Ya, dina eta maq'ad teh walam yusallu eta jalma nu ngariung teh teu maca sholawat. Ning tuh nya, urang teh ning dianjurkeun ku saha? Nya ku Kanjeng Nabi ketika orang calik di majelis ilmu, majelis zikir, kedah ngaoskeun sholawat. Nah tadi nu ponok nya, walam yusallu ala nabi. Nya illa kana alaihim, kumaha tah lamun urang di majelis teu maca sholawat jiga cacing tadi teh waktu peuting datang maos sholawat ai urang henteu. Nya illa kana alaihim hasaratun yaumal qiyamah. Ya, bakal datang ka eta kaum kana langsaan karugian jaga di yaumal qiyamah. Rawahu Ahmad. Nah, itu karugelanana ketika urang nya dina waktos lingih di tempat pangaosan teu pernah pisan hate urang zikir ka Allah, leta urang teu maoskeun sholawat acan. Eta karugelan ke urang di yaumal qiyamah nya. Nah, jadi ya penting pisan kanggo urang sadayana. Bahkan jelema anu dikir jeung teu dikir teh kan bedana teh seperti bedana bangke jeung jelema nu hirup. Jelema hirup, jelema dikir, jelema dikir, jelema hirup. Jelema teu dikir, jelema teu hirup alias bangke.